Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Palamitra wilujeng tepang Dewi sareng Mang Agustin. Mugi sadayana aya dina hibar kawilujengan, diparinan. Sehat berkah tur arageung milik, pikeun ngolah kahirupan. Satungtung urang masih gumelar di alam dunia. Anu sorbabasan mah teu lila urang hirup teh. Ku kituna Mang Agustin titip ka palamitra sadaya ulah ngantun keun salat. Da salat mah teu lilangan saukur nepi ka amaot. Tos maot mah paratos eureun teu gaduh kawajiban deui salat teh. Duh hapunten ngalantur. Mang Agustin masok seueur banyol. Hayu bilih nyangkolong kana waktos. Urang teras keun Dewi lalampahan si Margono teh. DRA Leuweung Larangan Bagian ke-10. Wilujeng tepang dangu Dewi Palamitra, hayu urang teras keun dongeng anu katunda. Wilujeng ngadangu keun, beraal Akhirna, Margono asup Dewi ka jero saung. Diuk dina kursi hoe panjang, anu tadi kumanehna dipake ngaringkuk. Ari anjeun saha? Sarua jeung anak anjeun? Sora Margono, ngageter. Ngabayang keun, lalaki anu dihareupeunana, sarua orai hideung gede, malah teu pamohalan, leuwih gede ti anu di kamar. Kuring jeung si Nyai, beda. Walon eta lalaki. Tapi, cenah anjeun bapana. Margono, kerung. Lain bapa dina harti anu ilahar, budak ngora. Geus tong loba tatanya. Lamun si Nyai. Ngidinan, anjeun isukan kukuring dianteur keun, kaluar ti ieu lengkop, ceuk si lalaki, bari diharudung Dewi sarung. Teu lila, kadenge kerekna, meni nyegrek. Lamun si Nyai ngidinan. Eta kalimat si lalaki, meni asa nongtoreng dina ceuli Margono. Dina hatena, langsung timbul tanda tanya, kumaha lamun eta wanoja orai teh, teu ngidinan? Sabab dus kapincut kumanehna? Margono, ngabiri-gidik. Enya oge eta wanoja teh geulis rancunit lamun keur ngawujud manusa mah. Tapi, ayeuna pan Margono geus nyaho, saha sanyatana eta wanoja. Margono, boro-boro bisa sare. Pikiranana, ngacacang kaditu ka dieu. Ret ka si lalaki. Geus. Sare, meni tibra. Ret ka kamar. Katingali eta orai hideung, ngaringkel, ngalumbruk. Sisitna anu hideung, meles. Gugurilapan. Katojo sinar bulan. Teu ngahaja, panon Margono, ngareret kana peti anu tadi katajong. Eusi eta peti, meni gugurilapan katojo sinar bulan. Emas. Margono, anu salila hirupna, ukur ngagugulung nafsu, mumbar angkara. Langsung kabidanya ku eta emas. Jigana eta emas teh, kacida gede ajina. Bisa keur hirup ngahenang-ngahening, lamun manehna teu kacerek kudu berwajib. Kasarakahan anu ngalimpudan hatena, geus ngelahkeun kasiun. Eta emas ku aing dirampas, terus pauting ieu keneh, aing kabur ti ieu tempat. Percuma ngadagoan isuk oge, kumaha lamun eta awewe orai ngeu-keuhan, aing kudu cicing di dieu. Amit-amit. Kitu, gerentesna hate Margono. Sang geus gilik. Keteyep, Margono ngadieu keutan lawang kamar. Ret ka si lalaki. Masti keun. Yen eta lalaki teh, bener-bener geus saretiba. Sup, Margono ka kamar.
Sakedapan, rada tingpuringkak. Ningali orai anu keur ngaringkel. Tapi, kolenyana emas, geus ngawasa hate Margono. Lalaunan, Margono ngamparkeun sarung anu dipake simbut kumanehna. Emas dina peti, kalawan ati-ati, dipindahkeun kana amparan sarung, ngarah gampang mawana. Ampir beres, teu ngahaja, suku Margono ngadupak tutup peti. Eta tutup, ngadupak sirah orai anu keur ngaringkel. Margono, kaci dari wasna. Paur, bisi eta orai kahudang keun. Jong ngenyana, panon eta orai beunta. Huluna culang deuk ngawas keun Margono anu keur mersan emas tina peti. Ningali hulu eta orai celenggiu, nampeu dieu keut kana beungeutna. Margono langsung merereaksi. Kajurungku rasa kasiun jung nekat, Margono mesat peso balatina. Terus, ditewekeun mek tanaga sataker kebek kana hulu eta orai. Kolebat bres. Cahaya peso balati, ngagurilap. Katojo sinar bulan. Terus nancep dina hulu si orai, parak. Nuka tingali ukur gaganga. Sabenerna, tublesan Margono anu munggaran, langsung maragat keun nyawa eta orai. Sabab, keuna pisan kana mamarasna. Tewekan eta balati, ngancur keun otak si orai, ngalumpuh keun urat-urat sarafna. Tapi, Margono kawas enu kasetanan. Eta balati, sababaraha kali, dipake nublesan hulu si orai. Getih ngacer. Masuhan kasur, jong sabagian nyiprat kana pakaian Margono. Bau hanyir jong bau hanggu, minuhan eta kamar. Waktosna seep ca kurang hanca.